Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirin ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Dina ieu pangaosan disebat nama nuzulul Quran bari tafarukon para santri, tapi simkuring moal langsung nyarioskeun ngabahas masalah lungsurna Al-Quran. Sugan kabujeng waktosna eta mah engke bae dipengker. Ayeuna mah urang nyobi-nyobi luyu sareng ukuran simkuring dongkap ti dayeuh ka dieu, panyawat urang dieu peryogi disuntik ku bahan nu parantos ku simkuring disayogikeun. Nyaeta urang nyoba-nyoba ngabahas masalah ridho, tangtuna ge ridho Allah. Sababna simkuring ngabahas masalah ridho anu kahiji mah tangtu bae dengan tadi ge diaos la ilaha illallah la maksuda illallah. Teu aya hiji tingkah laku jeung teu aya hiji nawaitu nu dilakukeun ku jalmi mukmin muslim iwalti rek ngudag-ngudag karidhoan Gusti Allah. Eta nu kahiji. Nu kadua pangna simkuring ngabahas ridho patali aya nu naros kapungkur nalika simkuring ngajak nganjang ka nagara beungeun-beungeun. Ketua Persatuan Umat Islam di Nagara Batur naros ka simkuring. Pertarasanana luyu jeung pertarasan salah sawios ajengan tadi nalika ngobrol di Lebat Bumi ajengan. Naon sababna Tuan Ghazali kitu pokna. Dina zaman kiwari itu jelema keur mejeuna sono bogoh kana agama Islam. Bahulana hadis jeung Quran teh siga milik santri we jeung kiai. Ayeuna mah tukang obat di sisi jalan oge teu weleh ngadalil. Baheula mah ilmu agama teh pabinihanana di kampung. Pabinihan ilmu agama teh di Tanjung Raya di pasantren di dieu. Ayeuna mah di kota ge jelema teh geus sonona kana Quran teh luar biasa. Teu ngarasa isin, teu ngarasa aib. Salah sawios perwira tinggi jenderal diajar alif ba ta sa bakating kusono kana Quran. Baheula mah maca Quran teh ukur lafadna wungkul paralun ari kuduani kurah koreh ka jerona. Ayeuna mah dikarorehan eusining Al-Quran ku kolot jeung ku budak. Baheula mah lamun aya kecap ku basa Arab sanajan lain hadis meh dianggap hadis. Ayeuna mah sanajan ngongorak hadisna lamun teu puguh rawina jeung sanadna mah jelema teh teu percayaeun. Tegasna dina danget kiwari teh jelema keur mejeuna sono bogoh kana Quran. Tapi naon sababna ceuk nu nanya. Beuki dieu jelema teh beuki sono beuki gebogoh kana Al-Quran, naha atuh dina bukti nama jelema teh kalaka beuki jauh hirupna tina Quran. Quran nama pada maca ku sararea
tapi anu geus diguar eusina bari ngarupakeun parentah atawa panyarek jelema teh kalah kabeuki tararik lumpat ninggalkeun Quran. Eta pertanyaan nu kahiji. Pertanyaan nu kadua ceuk manehna. Ieu teh abad kamajuan disebut alam beunghar. Baheula mah listrik teh tacan dugi ka Tanjung Laya. Di Indonesia nu boga motor teh bisa dibilang ku curug. Ayeuna mah motor teh tepi kana galeng. Kajeun meunang nganyuk bari can punah. Baheula mah televisi teh di urang dayeuh kitu ge hiji dua, ayeuna mah tepi ka sisi gunung. Bari teu saeutik nu meunang maling. Tegasna mah ayeuna teh alam beunghar, ceuk nu nanya naon sababna atuh? Sakitu rejeki keur pada boga ari jelema bet katempona teh susah kabeh. Kapan hayangna rejeki tepi ka teu dipilih halal jeung haram teh hayang bungah. Ari ieu rejeki nyampurkeun susah datang. Naon sababna? Urang entepkeun deui pertanyaanana. Ilmu agama beuki baroga sadayana, tapi jelema tambah jauh hirupna tina agama. Malah terutami di desa Pihariwangeun. Baheula mah urang kota teh pamicunan kagorengan disebutna teh di kota tempat maksiat, ayeuna mah tibalik. Da di kota mah danget kiwari jelema nu tahajud jeung duha teh teu kaasup jelema getol. Da urang kota mah duha 8 rakaat teh biasa, tahajud 11 rakaat ngahiji jeung witir teh biasa. Di desa mah waktu kiwari duka da asana boro-boro tahajud, lohorna ge dihijikeun jeung asar. Naon sababna? Kusim kuring dijawab sababna teh seueur pisan. Jawabanna teh aya jawaban lahiriah, aya jawaban hakekiah. Jawaban lahiriahna mah tong diguar di dieu, eta mah bagian di fakultas. Di dieu mah urang ngajawab bae jawaban hakekiah nu patali jeung ieu pangajian. Nu jadi sabab pokona mah ceuk sim kuring lantaran manusia dina zaman kiwari manusia sajagat. Kade ulah nyari ati urang dieu sajagat ya mah. Ti wetana semet paranti bijil panon poe, ti kulona semet paranti surup panon poe. Dina danget kiwari manusia teh rata-rata keur kalungitan eusi hate. Urang Cicalengka mun disebutkeun leungit eusi hate moal pati nyeri. Da make bahasa diplomasi. Bahasa dibungkusan mun dibodaskeun masih kusim kuring kakara ngagibeg. Leungit eusi hate teh kurang leuwih coplok iman. Salangit teh manusia ayeuna teh. Ceuk nu nanya naon bahayana jeung naon rugina lamun manusia leungit eusi hate. Kusim kuring dijawab rugi 7 likur kali. Sabab hate teh ceuk Kangjeng Nabi lir ibarat raja. Al qalbu malik. Hate teh lir ibarat raja, pusat Jakarta mun di Indonesia mah. Lain ge raja lamun teu boga wilayah jeung daerah nu jadi bawahanana. Walahu junudun, suku, leungeun, lamei, ilat, kuping jeung paninggal teh kabeh oge bawahan hate. Ceuk Kangjeng Nabi saterusna fa idza shalahal malik, di mana hade hatena moal boa solahat junuduh, ucap lampah lengkah jeung paripolahna ge katut reret jeung delekna bakal sae luyu jeung sae eusi hatena. Fa idza fasadal malik, di mana jahat hatena, fasadat junuduh, tong ngarep-ngarep teuing meunang kahadean ti jelema nu goreng hatena. Sabab ucap lampah lengkah jeung paripolahna ge bakal goreng patut luyu jeung kagorengan hatena. Jibeh dah hate mah. Eta bahayana teh.
hate jelema nu sakitu pentingna kosong tina eusi atuh ceuk setan lakadalah. Sabab nu butuh ku lemur matuh tempat padumukan teh lain jelema wungkul, setan ge butuheun. Ngan setan mah ngadegen lemurna teh lain dina tegal, lain dina sawah. Tapi dina hate jelema setan keur neangan pilemureun ti baheula ret kana hate manusia kosong tina eusi, ngeplak lir ibarat tegal nu teu kadeuleu tungtungna ceuk setan lakadalah. Leut ngaleut setan 2 batalion. Mamawa meteran. Dikapling we atuh hate jelema teh ku setan. Nyawayahna total jenderal hate jelema teh jadi kampungna setan. Lamun hate geus jadi lemurna setan ulah kaget leumpangna leumpang setan. Tara hayangeun leumpang lamun lain setan nu ngajakna. Panempok setan teu hayang nempok lamun lain setan nu nitahna. Pangdengena pangdenge setan teu hayang ngadenge, teu betah we. Ceuli teh ngadenge maca Quran teh lamun lain setan nu nitahna. Barang dahar panitah setan teu hayang barang dahar lamun lain setan nu ngajakna. Quran digorowokeun dibaca jaba alus sorana jaba hade bacaanana jaba nyaho kana eusina da teu kadengeun teu betah we rungseb kana ceuli teh. Naon sababna? Kapan setan teu betaheun ngadengekeun Quran. Numawi kabarudak ngora bisi hayang nyaho eusi hate jelema entong tuang toong kana bujalna hese. Tempo we tingkah lakuna da tingkah laku teh gambaran tina hate. Tah numawi ulah cekcok teh bisi panitah setan eta teh cekcok teh. Kitu jawaban simkuring. Kanu nanya. Cek nu hadir di dieu nya atuh buru-buru naon eusi hate nu leungit teh da abdi mah teu rumasa leungit eusi hate. Da hate abdi mah eusi kan tenan we eusi. Hate urang ayeuna ngan lain eusi nu pantes dieusikeun. Da eusi nu pantes dieusikeun kan hate mah ngacleng ti bareto. Nya naon buru-buru atuh pagojali eusi hate nu leungit teh. Naon rupana jeung sabaraha rupa? Teu loba ngan 3 rupa. Nu kahiji eusi hate kaum muslimin nu zaman kiwari leungit teh. Raditu billahi robba hiji tah. Nu kadua wabil islami dina 2 tanu leungit teh. Nu katilu wabi muhammadin nabiyya wa rasula 3 tah. Ku kiai baheula masuk dituluykeun wabil qur'ani imaman wa hukma berat teuing tapi kadinya mah 3 nu leungit teh. Kasim kuring aya nu buncelik harita keneh. Teu rumasa leungit pagojali 3 kecap nu tadi mada abdi ge apal ti bubudak ge diajar. Ceuk sim kuring kan tenan we tina bibir mah teu leupas. Da ngacelengso teh tina hate. Nu matak abdi mah tina hate ge teu rumasa leupas da unggal poe ge diwiridkeun. Ta bisi nu hadir di dieu sami jeung nu nanya ka sim kuring kapaksa urang sundakeun bae tah raditu billah teh. Da loba jelema nu teu rumasa leungit dumeh katalar. Disagedengeun katalar kawasna bae teu rumasa leungit teh dumeh make basa Kangjeng Nabi. Ku basa Arab. Jadi teu karasa leungitna. Da asana mun disundakeun mah ebreh pisan leungitna teh. Mangga urang make basa Tanjung Laya. Raditu billahi robba nun Gusti. Jisim abdi pasrah, jisim abdi ikhlas, jisim abdi rela, jisim abdi ridho di pangeranan ku Allah. Geus leungit ta tepi kadinya. Encan da moal hadir ka dieu lamun teu ridho di pangeranan ku Allah. Nu mana atuh nu leungitna? Engke heula urang papai. Abdi Gusti ridho di pangeranan ku Allah.
Pangeran nu mana? Pangeran nu ngaranna Allah. Kumaha dituna nun Gusti jisim abdi teu ridho ka bina-bina, bahasa kasar nama teu sudi abrig-abrigan mun nu mangeranan jisim abdi teh lain Allah, da abdi mah ridho sote di pangeranan ku pangeran nu ngaranna Allah. Allah nu mana? Nu ahad, nu ngan hiji-hijina teu hayang teu sing boga pangeran loba. Kumaha mun pasea pan pangeran teh gagah, pasea nu gagah mah bakal ucutan kabeh. Abdi mah ridho sote di pangeranan ku pangeran nu ahad, nu lam yalid walam yulad, nu teu anakan nu teu incuan, teu hayang teu sing boga pangeran nu loba anakna. Boro-boro loba boga anak hiji ge teu ridho. Rugi ibu boga pangeran nu boga anak mah. Usum urang barang penta da memehnya ah ka batur teh meureunya ah ka anakna heula. Allah nu teu anakan nu teu incuan, nu la ta'khuduhu sinatu wala naum. Abdi mah ridho sote di pangeranan ku pangeran nu ngaranna Allah, nu tara kaeunteupan ku panyakit nunutan kajeun saluk. Teu hayang teu sing boga pangeran nu sok sare. Rugi usum ngadoa abdi manehna keur malor. Da pangeran abdi nu ngaranna Allah mah tara kaancikan ku panyakit nunutan kajeun saluk. Ruksak jagat mun Allah nunutan. Pan bejana Nabi Musa kungsi dicoba. Bisi maneh teu percaya jeung can yakin yen Allah tara nunutan, pek cekel Musa ta botol ku maneh ngantong sare. Pan nyekel botol teh Nabi Musa teh molotot atuh da jelema nya jurig dulu teh pan eunteup kana tarang. Lain nunutan gebro we botol naragrag. Ceuk pangeran tah tempo mun kami nunutan saluk ucutan jagat. Geus leungit ta tepi kadinya encan sawareh mah. Di dinya ge sanyana mah geus loba nu lalesot. Enggak, udang teras. Anu mana atuh pagojali nu leungitna? Ke karek tah hiji. Bieu teh nyebutkeun ridho di pangeranan ku Allah. Ari ngomong teh boga konsekuensi ceuk urang dayeuh mah. Boga akibat cara dahar ngomong teh. Di mana dahar seubeul aya akibatna, WC bagianana. Cara sare dahar teh. Di mana lalaki sare jeung awewe aya buahna, bareuh beuteung. Tang ngomong ge seperti kitu lamun ceuk lamai abdi ridho di pangeranan ku Allah, kumaha akibatna? Nun Gusti jisim abdi ridho dititah ku Allah. Tah di dieu mimiti leungit. Saha di antara nu hadir di dieu nu ridho dititah ku Allah? Malah aya jelema nu sompral ka sim kuring. Nu mawi abdi mah pagojali teu hayang boga pangeran ka pangeran nu ngaranna Allah teh loba teuing panitahna pokna teh. Eta urang dayeuh teu bega kitunya. Cara urang kampung we. Ngan pedah teu dipokeun kitu di kampung mah ari lakuna mah persis cara nu ngomong kitu. Abdi mah pokna teu hayang boga pangeran ka pangeran nu ngaranna Allah teh loba teuing panitahna. Nitah itu, nitah ieu. Ceuk sim kuring babari mun anjeun embung di pangeranan ku Allah, babari ka bina-bina, geura ngacleng, geura nyingkah ulah aya dina jagat kagungan Allah. Jig teangan sugan aya sajengkal mah bumi langit nu lain nu Allah. Ieu mah ari cicing di jagatna betah usum dititah ku nu bogana kalaka ngajebian. Kapan teh cager tah mah. Model kaum ibu lamun embung dititah ku salaki entong cerewet dicaritakeun di unggal imah. Ngewa, bapak budak mau di imah teu kaur cicing. Nitah nganyuk rokok, nitah mencetan, nitah naheur cai. Loba panitahna tong dicaritakeun kitu ngewa era neuk curug dina tuur tah mah. Sumun nu mawi abdi mah mung dititah ku salaki teh babari, mun mung dititah ku salaki geura menta diserahkeun. Dageus diserahkeun ke moal dititah. Sok aya jelema nu nitah popotongan. Tara aya. Ieu mah dipihukum ku salaki hayang ka bina-bina,
malah salaki sore-sore dangdan meusan ge deka mana ujang bapak sia teh sieun direbut batur ari usum ditita dicaritakeun di unggal golodog teu ceureuh teh cicing dina jagat kagungan Allah betah kabina-bina usum nu bogana nitah jeung nyarek kalah ka ngalawan saha jelema nu teu betah cicing di alam dunya cirina dina alam dek nyampurkeun kana kamajuan teh jelema teh beuki betah di dunya teh sieun paeh teh dititah balik ku nu bogana teh sieun kabina-bina mangkaning bakal dititah balik teh sararea oge sedengkeun Allah mah di mana nitah balik tara meunang ampun kamari di ditu aya nu paeh da teu beurang dicarek ku sim kuring cenah tong waka atuh mang ngoloyong we terus sedangkan Allah teh tukang nitah tah jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah urang Cicalengka kedah aya buktina kumaha buktina teh nun Gusti jisim abdi ridho dititah ku Allah ari datang nanti Allah mah panitah boro-boro anu hampang nu berat ge abdi ridho migawena ceuk Allah teh maneh salat abdi ridho salat naon berat na Gusti 2 menit ge anggeus tur lain keur kauntungan Allah keur abdi sorangan ceuk Allah teh zakat atuh maneh abdi ridho ngaluarkeun zakat da rezekina ge lain nu abdi kagungan Allah untung teu nitah dibikeun kabeh ge teu pira nitah ngaluarkeun 10% tina tani kitu ge mun teu dihakan hama wereng kajen sawahna puluhan hektar ari ludes hasilna mah pan lain abdi nu kudu ngaluarkeun zakat malah abdi nu kudu narima da eueuh beratna sanyana mah panitah Allah mah lamun urang sadar mah bari daek mikir ceuk Allah teh puasa atuh maneh abdi ridho puasa naon beratna Gusti teu pira sabulan dina sataun untung teu nitah ninggalkeun dahar beurang jeung peuting ge ieu mah ukur sabulan dina sataun bari teu beurang wungkul hakikatna mah minahkeun barang tuang siang ka wengi naon beratna mangga ridho ceuk Allah teh munga haji atuh maneh abdi ridho ibadah haji naon hesena teu pira sakali dina saumur hirup kitu ge lain keur kasararea ukur keur ka jelema anu mampu abdi mah teu mampu teuing boro-boro keur ongkos ka Mekah dahar ge mangi sore henteu isuk sanajan kitu moal disiksa ku Allah da bersyarat ka Mekah mah sanajan abdi Gusti teu init ka Mekah usum tatangga angkat ka Mekah mah pan abdi syukuranana mah dionang sanajan teu nganturkeun jeung teu mapageun ka Batawi pan usum datang ti Mekah mah tatangga korma butut wae mah tepi karorompok cek Allah teh belaan atuh agama kami tadi dia ya awas ya abdi ridho melaan agama Gusti kunaon Gusti melaanana ku duit nu aya di maneh kop keur masjid keur madrasah keur pasantren keur yatim keur piatu mangga da rezekina ge lain nu abdi sok aya nu kitu di dieu tah karasa leungitna teh ayeuna mah cek Allah teh belaan atuh agama kami kunaon Gusti melaanana ku tanaga nu aya di maneh mangga meungpeung abdi can pikun aya nu masrakeun tanaga keur melaan agama sakalian ngomean kenteng masjid nu bocor ge teu boleh kudu diburuhan wae pan cek Allah teh belaan atuh agama kami kunaon Gusti melaanana ku ilmu nu aya di maneh mangga meungpeung abdi can pikun belaan atuh agama kami kunaon Gusti ku nyawa nu aya di maneh heug di mana jeung iraha baekna tepi ka amis jeung hareupan paeh teh tadi dia nu ridho leupas nyawa melaan agama Allah asana eueuh gamarna dasanya nama loba jelema nu mungeun ngalakonan salat teh da lain teu percaya kana parentah salat sieun teu pira sieun nyeri cangkeng boro-boro leungit duit jeung leungit nyawa panyakit cangkeng eunteut geus keung tah karasa leungitna teh ulah benu ya dijejeleh ku sim kuring ya leungit itu nu pangturumasana teh urang desa nya eta kulantaran rumasa pabinihan agama teh tadina pabinihan ilmu agama leungit di urang teh leungit pisan Sayyidina Hamzah tepi ka amis keluar eusi beuteung teh pan kungsi Kangjeng Nabi ngawitanana ngimpen heula
keluarga kami bakal aya nu jadi modal pangheulana dina ngabelaan agama. Tapi ka usul pan Sayyidina Hamzah. Mun tiasa mah ya Rasulullah usulkeun jisim abdi wae nu pangpayuna. Tapi ka kitu. Sayyidina Hamzah teh anu dijarahan ku urang di Uhud. Sim kuring kapungkur tuh sareng Mang Haji jarah di dinya. Ngingat jelema teh urang Indonesia teh. Calon jamaah haji anu di Madinah di payunan Rasul jeung di payunan Uhud teh ngingat. Cedek kunaon mang mani cerik teh ka bina-bina teuing ngangres abdi ningali suhada mulia Sayyidina Hamzah. Wani nurutan kitu wantun cek sim kuring sanyana sumuhun di dieu wani sa teh meureunya da tepi ka Indonesia mah boro-boro wani kitu. Bet nurutan nyuguhan semah gitu pati hayang pan. Huap semah teh dikontrol unggal kecap jeung unggal huap. Mangga bari direretan bobokona bisi dekok. Karaos ta leungitna tah. Leungit pisan. Tembung dititahna naon ge. Semun pokok jali dah abdi ge ridho dititah ku Allah mah. Kan tenan dina pelebah dititah mah loba nu ridho da Allah mah di mana nitah teu weleh nyadiakeun buruh. Jadi leungit lillahi ta'ala na teh dumeh inget kana buruhna we. Nu matak di payunan barudak mah ganjaran teh tong pati ditemong-temong teuing hariwang. Bisi ngagajleng ibadah nate tina nawaitu lillahi ta'ala kana jual beli jeung pangeran. Tapek maca salawat sakieu engke bakal babari boga salaki. Geredeg maca salawat aya rebuna. Geus aya genep 5 bulanna becan anu nyampurkeun wae pantungtungna jadi ngewa kana salawat. Aya ganjaran teh ngan payunan barudak tong pati ditemong-temong teuing hariwang. Barudak sate lain barudak umurna, barudak eusi sirahna. Kaum muslimin anu mulia. Jadi cirina jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah ridho dititah. Semuhunlah ridho abdi ge dititah mah teu kaci teh. Lamun teu ridho dicarek. Sedangkan Allah lain wungkul tukang nitah, tukang nyarek. Ta jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah nun Gusti jisim abdi ridho dicarek ku Allah. Asal Allah we nu nyarekna. Boro-boro karena perkara nu pait sanajan amis ari Allah mah nu nyarekna abdi ridho ninggalkeunana. Aya nu ridho dititah jeung dicarek. Wah. Sim kuring ge eueuh gamarna. Cek kaum ibu teh abdi teh resep Gusti ari nyaritakeun mitoha teh. Nyada awewe mah di mana-mana jeung mitoha teh siga ucing jeung beurit nya. Lamun teu nyaritakeun kegorengan mitoha samenit teh awewe mah lolobana tepi ka oyak bibir teh. Awewe di dayeuh mah ari di kota mah teu kabilang nu kitu teh. Di desa mah. Di kota mah ukur nurutan urang desa. Resep abdi teh nyaritakeun kagorengan batur teh. Kitu so teh Gusti sugan teh teu dicare ku Allah. Gening ayeuna mah tos terang abdi teh yen kalakuan kitu teh dicare ku Nu Maha Suci. Abdi ridho ngurunkeunana. Cek barudak ngora teh abdi teh resep Gusti nginum arak teh. Tadi saseloki mah 2 seloki. Hayang ngajaran jadi jelema teu ecreug abdi teh 2 menit mah. Nya kapan mabok teh teu ecreug jadi. Geus cager eta jelema mah hayang ngajaran teh cager. Di Bandung mah Gusti nu agung Gusti. Tapi ka kitu. Da mujeuhna atuh di Bandung mah pan ilmu agamana ge pangirim ti kampung sanes. Ngan lamun di kampung aya nu kitu kabina-bina eta mah. Kaum muslimin anu mulia. Jadi cirina jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah ridho dititah. Sumuhunlah ridho abdi ge dititah mah teu kaci teh. Lamun teu ridho dicarek. Sedangkan Allah lain wungkul tukang nitah, tukang nyarek. Ta jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah nun Gusti jisim abdi ridho dicarek ku Allah. Asal Allah we nu nyarekna. Boro-boro kana perkara nu pait sanajan amis ari Allah mah nu nyarekna abdi ridho ninggalkeunana. Aya nu ridho dititah jeung dicarek. Wah. Sim kuring ge eueuh gamarna.
Cek kaum ibu teh abdi teh resep Gusti ari nyaritakeun mitoha teh. Nyada awewe mah di mana-mana jeung mitoha teh siga ucing jeung beurit nya. Lamun teu nyaritakeun kegorengan mitoha samenit teh awewe mah lolobana tepi ka oyak bibir teh. Awewe di dayeuh mah ari di kota mah teu kabilang nu kitu teh. Di desa mah. Di kota mah ukur nurutan urang desa. Resep abdi teh nyaritakeun kagorengan batur teh. Kitu so teh Gusti sugan teh teu dicare ku Allah. Geuning ayeuna mah tos terang abdi teh yen kalakuan kitu teh dicare ku Nu Maha Suci, abdi ridho ngeureunkeunana. Ceuk barudak ngora teh abdi teh resep Gusti nginum arak teh. Tadi saseloki mah 2 seloki. Hayang ngajaran jadi jelema teu ecreug abdi teh 2 menit mah. Nya kapan mabok teh teu ecreug jalin. Nya cager eta jelema mah hayang ngajaran teh cager. Di Bandung mah Gusti nu agung Gusti. Tapi ka kitu. Da mujahna teh di Bandung mah pan ilmu agamana ge pangirim ti kampung sanes. Ngan lamun di kampung aya nu kitu kabina-bina eta mah. Abdi mah kitu sate Gusti sugan teh teu dicare ku Allah da abdi mah teu terang ayeuna mah geus terang geuning Allah teh nyarek abdi nginum arak teh abdi ridho ngeureunkeunana da jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah mun ngalakukeun goreng teh da lain lantaran rek ngabantah kana aturan Allah teu nyaho we model urang Arab sabada Nabi narima wahyu terus Nabi ngajarkeun salat terus hijrah ka Madinah. Kapan harita can aya larangan nginum arak, can aya larangan ngadu, can aya larangan utang itung, can aya. Atuh sahabat teh lolobana nu resepkeun nginum arak mah ngageleg-geleg we 7 drum sakali nginum. Meureun. Kangjeng Nabi satuju teu satuju ka binabina, dicarek teu dicarek ku Nabi dan Nabi mah tara nyarek, ari Allah can nyarek mah. Ngan Kangjeng Nabi teh ngeluh ke Gusti abdi teh resep nempo umat abdi Gusti nginuman nu karitu patut eta jelema geus cager bet ngadadak hayang teu cager jeut we turun panyarekna innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaiton bejakeun ku Kangjeng Nabi ka sahabat reketek harita keneh eureun ngadadak harita keneh bari sing jerungkal tobat ceurik lahir batin ngan teu dihampelas we pejitna ge bakating ku sieun aya tapakna tepi ka segruk ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah mangkaning abdi tukang kikituan teh kumaha ayeuna geuning Allah bet nyarek kumaha ceuk Nabi keun bae nu ka tukang mah da pan Allah can nyarek da aturan Allah mah tara berlaku surut poe ieu datang larangan ti poe ieu ulah migawe poe ieu ngarti ti poe ieu kudu migawe nu ka tukang mah teu diitung dipupus we ku astagfirullahaladzim kade cek Allah teh eta arak eta ngadu tugah teguh kana piuntungan jeung pirugian batur borosot boga anak wah irung potongan kieu mah ieu mah pi RT-eun wah ceulik rebing kieu mah ieu mah pi jenderalun pi beungharun pi miskinun kalakuan kitu teh eta teh dicare ku Allah eureun harita keneh cek Allah teh eta teh min amali syaiton pagawean setan lumayan Pak Haji lamun pagawean me we nya lumayan lamun cek Allah teh kade nginum arak jeung kitu peta teh min amalil me lumayan tah mah ieu mah pagawean setan dasanya nama boro-boro pagawean setan atuh pagawean orok we dipegawe ku aki-aki da moal pantes kapan orok teh sok ngempeng lain tapek isuk injem empengna pake ka Cicalengka make oto make kodok make cawat heug ngempeng aki ka Cicalengka ya aku tuh disurakan ku barudak cacak pagawean jelema lantaran teu sadarajat jeung teu samartabat dipake kudu teu sadarajat teu pantes komo pagawean setan lamun dina hate geus boga modal ridho dititah ridho dicarek ku Rabbul Alamin kadituna mah babari dina hirup kumbuhna mah ceuk basa urang kota mah dalam konteks sosial mudah sekali gampang pisan dina hirup kumbuh nama eta mah eueuh bedana cara mobil we dina greg hayang gancang mah prekeun mesin lepaskeun persneleng tinggal kuat we nyekel setir tepi kalimbangan ngagorolong tah mah babari teu kudu capek hansip membatahan teu kudu polisi ngudag-ngudag jelema nu teu ecreug
teu kudu ajengan tepi ka ngorok ngajak bager jeung nyarek salah eta mah karinoelan jelok ditoel jelok kana hideng teh babari kumaha kari ngagorolongkeun da geus boga modal ridho dititah ridho dicarek kumaha kadituna nun Gusti jisim abdi ridho nyarek batur nu hadir di dieu ridho nyarek batur ridhonya nyarek manaon susahna nu ridho di pangeranan ku Allah mah lain ridho nyarek batur wungkul tapi ridho abdi Gusti dicarek ku batur asal nu nyarekna we bari panyarekna cocok jeung dauhan Gusti Allah boro-boro bijil ti jelema tangkal kai nyarek salah ka abdi didenge ku abdi asal eta omonganna cocok jeung dauhan Allah boro-boro bijil tina sungut jelema tangkal kai oge digugu pan urang mah lain lamun budak negor ka kolotna teh bah eta teh lepat abdas kitu peta teh cucungik sia budak ololeho pan kitu lin tara kitu jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah ridho pisan boro-boro bijil tina bibir jelema kajen bijil tina bujur hayam ari enog rontok kajen bijil tina bujur widadari misalna ari hitut cocokan irung ngan moal aya widadari hitut da suci tama ridho nyarek ridho dicarek ridho negor ridho ditegor abdi Gusti ridho narima pamere ti batur ridho ibu dibere ku batur ridho naon susahna nangkarakeun leungeun teu kaci teh ridho kieu wungkul mah kudu ridho kieu abdi Gusti ridho dibere batur abdi ge ridho mere batur abdi ridho narima pamere abdi ge ridho ngaluarkeun perkara pikeun kabungahan batur abdi ridho nyalahkeun batur abdi ge ridho disalahkeun batur asal nu nyalahkeunana bari nyalahkeunana teu patukang tonggong jeung dauhan Allah Rabbul Alamin sok pilihan dah aya nu nyesa dina hate hiji mah asana mah ludes asana mah ningali gambarna siga kieu mah dah hadir ka dieu tadi sim kuring sakitu jauh pan heula sim kuring beda sajam jeung mustamina teh ari dalilna mah loba kunaon telat nu mawi telat tarawehna di abdi mah Sumuhun lah pagojali cerewet-cerewet deing enjing mah abdi ge bade ridho seperti nu bieu teh ya. Nya hatur nuhun paberihan ridho ti bareto encan. Niat-niat atuh ti ayeuna. Nya edek isuk mah waspada ka para santri. Sing jadi mubalig nu mampu engke mereskeun masalah ieu. Waspada. Sabab loba jelema nu nawaituna rek mikaridho Allah tapi lain dina jalan nu dipikaridho ku Allah. Tungtung nama tinimang menang pala kalah kapalu mangkaning ayeuna usumna pan kitu ngomongna teh cerewet deing lah pokona menyembah we ka Tuhan yang Maha Esa manunggal jeung Allah menyembah sujud ibadah nama sabisana we tong cerewet da agama mah kabeh oge bener pan kitu pokna teh padahal innad dina indallahil Islam agama mah kabeh oge bener ibadah mah kumaha we sabisana rek ngulon rek ngetan rek ngidul rek ngaler rek jungkir rek balik rek ngorondang nang karat ge nu penting mah ibadah we kitu pokna teh cek sim kuring na ibadah teh kitu cara dahar ujang nu penting mah melendung we beuteung naon we asupkeun rek kejo gaplek rek kejo poe rek batu nu penting mah eusi beuteung nah kitu nu penting mah ujang sare ulah sorangan pek dek jeung jelema heug parawan pek randa jig jeung embe ge teu naon-naon nah kitu Cuman kada kumaha tuh abdi ari rek mikaridho Allah teh supaya dina jalan nu dipikaridho ku Allah ulah teueung Jurut we pangeran nurunkeun agama pinilih menang milih anjeunana cek pangeran teh ulah ragu-ragu yeuh innad dina indallahil Islam bubrag we lungsur agama Islam cek pangeran teh bisi maneh rek mikaridho kami kade ulah keluar dina jalan nu dipikaridho ku kami nyaeta agama nu menang milih kami Islam ngaranna anak gubrag teh Islam lungsur ke alam dunya katarima ku jelema nu geus boga modal dina hatena ridho di pangeranan ku Allah ridho dititah jeung dicarek teu hararese datangna Islam teh dirawu dipangku dipikasono dipikabogoh disambut ku lahir jeung ku batin ku macet bibirna wabil islami dina osok aya nerangkeun kieu teh osok tara
cek bibirna teh wabil islami dina kumaha cek hatena nun Gusti jisim abdi ridho di agamaanku Islam kumaha kadituna abdi ridho dititah jeung dicare ku Islam ari agama Islam mah nu nitah jisim abdi boro-boro nu hampang sanajan berat abdi ridho migawena ari bijil tina agama Islam mah boro-boro nu amis sanajan boro-boro nu pait sanajan amis karasana ngeunah ku abdi lamun agama Islam nu nyarekna abdi ridho ngeureunkeunana mangkaning agama Islam teh agama nu pangcerewedna jaba cerewed teh colonos cara ucing ari asup teh tara bebeja agama Islam ge kitu colonos ka mana-mana nutur-nutur di mana amprok jeung salah teu pilih bulu teu panca kaki teu ka santri teu ka kiai teu ka kopral teu ka jenderal mun katempo salah kontan nyarek ih ngeunah we da ridho kanu ngirimna ari pangirim tinu dipika ridho mah tinu dipika cinta boro-boro perkara anu ngeunah nu teu ngeunah ge ngeunah we tinu dipika cinta mah pamere ti kabogoh ngeunah we pan ieu aki-aki nu hadir di dieu teh piraku keur ngora mah teu kungsi bobogohan ye ngan beda bobogohan kolot baheula jeung budak ayeuna da kolot baheula mah bobogohanna teh paling minangka pangroyalna teh dina antara galeng jeung galeng siligupai ku carecet baheula mah nya da budak ayeuna mah teh nyahoun carecet kelebet teh nyahoun pangirim tipi pamajikanun tinu dipika cinta ngirim rujak hiris kajen asin molelel ngeunah we dati kabogoh Allah nu maha dipika bogoh ngirim agama tur mulia luar biasa dati kaharti ku akal mun nolak bohong tah cintana ka Allah teh mun nolak kana pangirimna kumaha cerewed mangga sanajan cerewed kumaha colonos mangga sanajan colonos nutur-nutur ka mana-mana Islam ibu init ka pasar dek dagang usum ngajual beas di mana meuli letteran ditotog di mana ngajual letter diganjel ku lilin da teu nyaho teh lol Islam nyampurkeun kana letteran wailul lil mutaffifin awas awas neraka wel keur jelema nu ngurangan atawa nambahan timbangan reketek urun harita keneh bari kumaha cek bibirna astagfirullahalazim abdi teu terang kieu teh Gusti sok aya anu kitu tah kalah ka amek ka kiai na ge cerewet deung kiai teh kitu pokna teh utrak barudak ngora ngobrol jeung pipa majikanun dihanapeun tangkal kersen lila teuing waktuna tepi ka tengah peuting lol Islam nyampurkeun kadinya wala taqrabuz zina innahu kana fahisah raketak eureun boro-boro prungna jinah teh perkara nu bakal ngadeukeutkeun kana migawe jinah ge singkahan jauh geuwat teu amek kecewer kahampangan nying hareup ka belah kulon lol Islam nyampurkeun teu sopan sabab ti Indonesia kiblat teh aya di belah kulon teu sopan tah kahampangan teh ngaler atawa ngidul mengkol teu amek tangunyar keur kulem sampean ka belah kulon lol Islam nyampurkeun kana tempat tidur ceker teu amek dipengkolkeun we harita keneh oge pendekna naon bae nu dicarek ku Islam mani ridho mani nikmat ngeureunkeunana teh tara amek tara kerung pandi urang mah geura pek mun aya nu karek diajar ngaji ka ajengan heug ajenganna heuras teuing ngomongna da tara 2 kali ngelol kamana ari mang anu nu mawi tuh hoyangun ka dieu nah kunaon mang tayang ka ditu mang lah sebel nyiniran ka dewek pokna teh lain nyiniran da Islam lain tukang sisinir tukang toplak sok ta pilihan aya nu nyesa di dieu keheul atuh da mani agul dumeh baheula pasantren aya di desa pugu ayeuna desa nu pangheulana ruksak ari agama Islam sumberna teh Al-Qur'an kalamullah disebutna ge lain dahareun memeh kuat lain kalieun memeh aya tanaga lain teu leumaneun memeh boga parabot jero Quran teh mun di laut mah kolombo teu dicarek nu leuman Quran malah sok aya jelema kiai baheula mah
licik sok hayang nyaho Quran teh sorangan we abdi meuni teu meunang neuleuman eusining Al-Qur'an. Kaliru tah ngomong teh. Pugu ulama baheula ngamuk ka jelema nu teu resep neuleuman Quran. Ngan kiai baheula ngawawadianan, waspada bisi rek neuleuman eusining Al-Qur'an, siapkeun alat-alat perlengkapanana. Teuleum di laut nu jero teu mawa parabot mah atuh cilaka, balikna teh insyaallah moal bisa diajak ngomong. Baeud we tah mah. Neuleuman Quran teh nyiapkeun alat-alat perlengkapan, wah cilaka tah mah. Cilaka, untung mun cilaka teh dirina sorangan, kumaha mun nyilakakeun batur. Istilah agama mah disebutna teh nya dolun nya mudillun. Dia sesat, ia juga menyesatkan orang lain. Mangkaning ayeuna mun gara gabah barabari ngajawab depan seurnya pertarosan-pertarosan geuning. Kana surat kabar, kana majalah, kana radio, sapelemna we ngawalerna teh. Ku kira-kira teh ya. Semua ulah diteleuman, tapi awas alat-alat perlengkapanana. Naon alat perlengkapanana? Teu loba nu pokok mah dua, hiji sadiakeun iman anu kuat. Kadua sadiakeun ilmu anu padat supaya ngabalukarkeun amal anu hebat. Neuleuman Quran eueuh parabot nu bieu cilaka, boro-boro eueuh duanana leungit hiji we bahaya. Ilmu nama nyampak ngan iman leungit dek neuleuman Quran bahaya ta jelema teh. Bakal pinter ngadalil ngan hirupna teu cocok jeung dalil. Naon nu kitu ngaranna? Tukang tipu. Imanna mah aya kandel ngan eueuh ilmuan eta ge cilaka. Naon sababna? Sanajan iman kandel lamun eueuh ilmu eueuh pager keur mager iman. Kumaha kadituna? Eta jelema pihariwangeun bakal gampang ditipu. Saha we nu ngajak bakal nuturkeun. Imanna mah kandel tahajud teu tinggal duha komo. Yo cek incuna nini geuning batur mah salat asar teh ayeuna teh geus jadi 10 rakaat. Ih hayu kumaha ramena we. Nini da batur mah ti mangkukna geuning salat teh geus ngarep ngetan, ari maneh cekcok teuing tong gujrut urang nuturkeun batur we urang. Cilaka. Siapkeun iman anu kuat, ilmu nu hebat ngarah jadi amal anu manfaat. Sumunda atuh abdi mah eueuh hiji-hiji acan pagodali heug hayang neuleuman Quran teh entong keung. Sabab diturunkeunana Quran teh lain diawurkeun kitu bae tapi dibikeun ka jelema nu meunang milih Allah, bari dibere kalungguhan salaku nabi, dibere tugas utusan Allah jenenganana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gubrag gue. Ceuk pangeran teh Muhammad tepikeun Al-Qur'an ka umat maneh, tetelakeun eusina, contohan ku anjeun migawena. Ana gubrag teh Kangjeng Nabi lungsur ka alam dunya. Teu hararese dadina hate geus boga modal, hiji ridho di pangeranan ku Allah, dina harti ridho dititah jeung dicarek. Dua ridho di agamaan ku Islam, dina harti dititah jeung dicarek. Ana gubrag teh Kangjeng Nabi teu hararese dirau dipangku, dipika sono, dipika bogoh, dipika cinta lahir batin, disambut ku lahir jeung ku batin. Ku macet bibirna wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Ku macet hatena nun Gusti jisim abdi ridho dinabian ku Muhammad Rasulullah. Nun Gusti jisim abdi ridho dititah jeung dicarek ku Kangjeng Nabi. Jisim abdi ridho dicontohan salat, zakat, puasa jeung munggah haji ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan tani jeung dagang ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan melaan umat ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan kawin jeung nyerahkeun ku Kangjeng Nabi. Itu kadituna teh. Sim kuring dek naros taya. Ari ibu ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi ridho. Kacida bohong na asana mah. Ima lain nyalahkeun batur dume aya contoh we mutlak katempona ku panon sim kuring. Waktu ka Mekah ninggal pun bojo indung barudak keur jarah di makom Rasul di Masjid Nabawi da mung katinggalun unggal poe hayang jarah wae ka Rasul ngan teu gegerelengan we ibu teu jerewetan ceurik teh tepi ka siganu setengah teh emut ceuk basa urang dayeuh masih ganu histeris. Ya Rasulullah, pokna abdi Gusti hayang diangkeun umat gamparan.
sanes abdi wungkul sareng pun anak sareng pun incu nu mawi jutaan ku abdi dilongok ya bakating ku hayang diangkeun umat gamparan pokna cek pribadosna maneh teh maneh kabida-bina geus leungit di ka era neteuk era kadenge ku batur eta ngomong teu era ku jelema mah cintana maneh kitu-kitu teuing atuh da abdi mah cinta ka Kangjeng Nabi teh cinta maneh teh cinta ka Rasul teh kumaha pokna abdi mah cinta keneh ka Rasulullah tinimbang ka salaki maninguna jim kuring ngadenge pamajikan nu kitu tetimuruan henteu lamun cek inung budak teh abdi mah cinta keneh ka hansip tinimbang ka salaki eta mah perlu diomean tah mah cinta mana teh ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi segala rupa ridho ka bina-bina jadi syukur atuh ari kitu mah muga-muga sing mabruroh sing tepi ka lemur tah sikap kitu teh da lolobana mah sing kabawa ka lemur eta sikap kitu teh cenah tenan we abdi mah dek tepi ka lemur ge mika ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi kapalang jeblok geus ridho di pangeranan ku Allah jeung di agamaan ku Islam teu kaci mun teu ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi cenah nya itu ridho ka bina-bina ridhona ge alhamdulillah cek sim kuring heug atuh engke di mana urang geus balik tepi ka lemur bari panjang umur insyaallah kami teh nyaah ka maneh bisi maneh ripuh ngurus budak kumaha mun kami dek nambahan deui inung budak hiji mah nurutan Kangjeng Nabi kumaha pokna teu ridho eta mah seuceureuh mah teh nya bohong dah di dia awewe nu ridho di kitu da eta teh musuh awewe kaum muslimin anu mulya jadi buleud mah jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah kitu buktina teh tah eusi raditu billah teh kitu paingan ku santri mah disebutna teh nubiah teh sigot tasdik teu patinyaan we sahadat mah teh mun eueuh nubian mah kitu cek santri mah kapan salah sahiji katangtuan sahadat teh kadituna teh kudu tasdik ari dina tasdik kudu aya dua syarat anu kahiji kudu iddian kudu daek ngaku Allah hiji Muhammad utusanana sabada nyaho kudu diaku ari nyaho teu diaku mah teu jadi da parantos ngaku maka Kangjeng Nabi nu matak sahadat ge teu pati kaci teh cek ahli tauhid mah lamun syarat nu kadua can bijil naon syarat nu kadua kudu qabul naon qabul teh kudu daek narima kanu datang ti Kangjeng Nabi nu kaunggal dina surat Al-Hasr teh wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu itu anu mawi disebut buktina jelema nu imanna sidik anu bener-bener iman teh bijil tina bibirna teh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula eta teh ikrar para sahabat dina nalika haji wada itu teh nu mawi meungpeung tengah peuting ieu memeh ngeusan ngajina sok sing ikhlas ulah heureuy sok urang baca jeung sim kuring bareng bismillahirrahmanirrahim raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula amin ya Allah ya rabbal kumaha mun geus tepi kadinya ngaji teh nya da seueur kene acara na itu kat bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni as'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khasi'a wa lisanan zakira wa rizqan wasi'a wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut wal afwa indal hisab wal fawza bil jannah wan najata minan nar birahmatika ya azizu ya ghaffar rabbi zidni ilma wa alhiqni bis salihin amin ya Allah.
doa pergi tawaf teh eta teh Haji nya pan loba anu can apalnya bari teh ka Mekah teh rusuh teuing pan ka Mekahna teh apa di kodoan we ayeuna ta doa anu bieu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.